Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin, Abi. Abi nyuwun jadi saksi. Bade mayar mas kawin. Bade mayar mas kawin. Pabojo Abi. Sakumaha anu kasebat dina akad nikah. Sopre Abi nampi. Dibayar mas kawin. Ucara ge Abi. Sakumaha anu kasebat dina akad nikah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakallah khairan katsiran. Sok tampi. Tampi kuning tampi heula. Tah jimun heula terus salam. Sun tangan ka Aa. Tah kitu sok kenal ieu mah jawaban ieu. Tos kitu canak labuh. Mas kawin. Tos. Mangga calik deui ieu tatana.